Bismillahirrahmanirrahim. Al-ijma'u ari ngaran ijma' fahuwa tah eta ari itu ijma' ittifaqu ulama'i ahli usul eta sepakatna ulama ahli zaman ala hukmil hadisati kana hukum anu anyar falayu tabaru maka teu ditanggapi teu direken naon wifaqula awami sepakatna jalma awam lahum kaitu ulama wanakni jeung ngamaksud kami bil ulama iku lapan ulama al fuqaha al-fuqaha ka pirang-pirang ulama ahli fikih fala yuktabaru maka teu ditanggapi teu direken naon muwafaqatul usuliyin sepakatna atanapi ngakuranana ulama ahli tauhid lahum ka itu fuqaha wanakni jeung ngamaksud kami bil hadisati kulapan hadisah al hadisata kana masalah anu anyar asyariyata anu bangsa syar'i agama li annaha karna saanyana itu hadisah mahalun nadril fuqaha'i eta tempat ngalirikna ahli fikih bi khilafil lughawiyati berbeda jeung anu masalah anu anyar anu bangsa lugawi masalah umpama pembahasan selanjutnya dina masalah usul fikih dina ieu kitab teh nyaeta masalah ijma'. Urang sering ngadenge naon si ari ijma', anu mana ijma' mangrupakeun salah satu referensi hukum dina hukum Islam. Salah satu pijakan hukum dina hukum Islam. Gitu ta. Pijakan hukum setelah Quran jeung hadis teh nyaeta ijma'. Ketika urang neangan dalil dari satu permasalahan boleh jadi tina Quran teu kapanggih, hadis teu kapanggih. Bisa jadi engke kapanggihna dina ijma'. Ijma' itu produk para mujtahid. Ijma' itu bukan produk saha, bukanlah produk Kanjeng Nabi, bukan produk Gusti Allah, produk para mujtahid. Apa produk? Menangin para mujtahid. Ari Quran mah eta mah made in Allah, kalamullah, dawuhan Allah, nyiptakeun Allah. Ari hadis eta produk Kanjeng Nabi, tapi atas dasar wahyu ti Gusti Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidak ada satu kata yang terucap dari lisan Rasulullah kajaba itu adalah atas dasar wahyu ti Gusti Allah. Maka tiap kata nu keluar dari baham Rasulullah itu adalah naon teh dituntun ku wahyu, dituntun ku Gusti Allah.
maka moal aya cariyosan anu awan. Ya teh cicing nuju merekam haus. Nanti teh moal aya perkataan anu awan kaluar tina lisan Rasulullah. Padahal naon? Sabab lisan Rasulullah mah tiap kata anage lisanna teh dituntun ku Gusti Allah. Ngertos? Moal aya istilah ngece, hei tung. Kita si matung ieu mah babaturan. Hadi teh sok langsung tunggu. Drum. Naon mo? Kita tutupan teh, pantona teh. Enggak diris. Moal aya ngece sabab lisan Rasulullah mah dituntun. Moal naonnya? Moal mengkol tina jalur. Urang makan mengkol nanti lamun geureuh-geureuh dasar sia kita tah sia nyebut lagi. Nanti atanapi lamun saumpamana urang geureuh nepi ka bahasa-bahasa sasatuan teh bijil tina lisan urang. Urang mah pedah naon? Pedah teu dituntun. Itu urang mah kudu ngusahakeun secara maksimal amih lisan urang teu kaluar bahasa-bahasa anu kotor. Nah, hadis made in Rasulullah, produk Kanjeng Rasul. Ari ijma bisa dijadikeun hujah landasan hukum, pijakan hukum eta teh made in para mujtahid, produk para mujtahid. Arti teh naon ari ijma? Kesepakatan sepakatna para ulama dina hiji zaman kana masalah hukum anu anyar. Maksud masalah hukum nu anyar nu eueuh di zaman Kanjeng Nabi teu kabahas, belum terjadi di zaman para mujtahid terjadi. Kanjeng Rasul teu ngajelaskeun, paling aya ge bahasa-bahasa anu bentukna umum henteu nepi ka tek-tek bengekna. Harti jol di zaman para mujtahid muncul permasalahan anu baru diteangan dina Quran jeung hadis teu kapangih. Nah, sepakatna para mujtahid, para ulama dina masalah hukum anu baru nu kitu ngaranna ijma. Arti teh kita dina masalah hukum nu baru jual beli online kita aya teu di zaman Kanjeng Rasul. Da eueuh atuh arti teh tong waka online itu tong waka online. Nah ratanya jual beli anu tinggal ngasupkeun koin geuningan, tinggal ngasupkeun koin kan di kota masuk ayanya kita naon ngaranna box ageung tuluy tinggal ngasupkeun koin keluar air minum, keluar kopi, keluar susu, masa teh keluar jalma komo maneh ieu moal eta keluar ieu mun aya keluar mah jigana moal payu eta. Nah, sakitu naon karate nu kitu mah lain online, tapi kan can dibahas. Hari teh jual beli online can dibahas. Zaman Rasulullah kartos jol masalah eta teh timbul ayeuna. Hari masalah seperti gitu teh timbul ayeuna ketika para ulama sepakat hiji saumpamana sepakat memperbolehkan, maka nu kitu teh ngaranna hukum ijma. Permasalahan anu baru, hukumna ge baru, tidak ada di zaman Kanjeng Rasul, tapi para ulama hati karena kita kertas. Nah, ijma itu berarti naon cenah sepakatna
para ulama, lain ulama tapi para ulama dina hiji zaman tentang permasalahan tentang hukum anu anyar terkait permasalahan anu terjadi. Arti itu terkait permasalahan anu terjadi. Baheula mah santri teh bangorna santri ya, bangorna santri paling ngebedahkeun balong batur, ngalaan balong lauk tatangga, kitu tah tuluy tangkal buah, tangkal jambu anu ajeungana beak kitu harianan ari hayam mah. Harianan ari hayam mah beuki kabeh dieunakeun aya barudak santri teh main PS. Beuki kabeh dieunakeun barudak santri teh main naon ngaranna teh warnet. Kabeh dieunakeun barudak santri teh teu kudu main warnet. Warnetna bisa dipindahkeun kana HP, marawa HP. Can aya pelaturanana. Gitu. Para ajengan, para kiai sepakat dina masalah lamun aya santri mamawa HP, HP-na dirajia. Eta teh ketika ladang kesepakatan ngaranna teh ijma secara labdiah. Arti da ijma di dieu mah tingali urang falayuta baru fakul awam, maka jamanu awam jamanu boloho ketika sepakat dina masalah hukum nu anyar gitu mulai ijma. Arti teh jol jalma bodoh karumpulan gitu ta naon ngaranna teh maca Quran di kuburan Mbah Iis pedah bejana lamun geus maca Quran di dinya naon wae kahayang eta teh sok kalah ka naon beuki hese gitu. Sok kalah ka beuki gampang karumpul di ditu saenggeusna kitu geus maca Quran teh ngaromong cing kira-kira lamun saumpamana menta ka Mbah Iis kita menang teu hukumna menang eta teh. Hah? Kumaha? Iya di dia. Iya pakai baju biru. Nah, cing kira-kira lamun saumpamana menta ka Mbah Iis eta teh haram atana pintu. Kitu tah halal. Kitu tah cuk nu sajen teh halal. Padahal naon halal? Sabab menta ka jalma ge eta teh teu naon ieu. Arti teh ari jalma dan nu dipenta teh dipenta tulung teh lain ti jalmana. Jalma teh hirup teh ku eruhna. Hakikatna mah urang menta ka eruhna. Arti teh oh berarti menta ka nu di jero kuburan ge halal. Eta jalma nu bodoh nyieun fatwa. Kita tak fatwa meminta-minta terhadap orang yang sudah meninggal itu boleh. Nah, eta mah lain ijma, arti da ijma mah produk para ulama, lain produk jalma anu awam. Arti teh ari awam teh jalma bodoh bisa jadi pinter dina matematika, bisa jadi pinter dina bahasa Inggris juga asep. Bisa jadi pintar dina bahasa Jerman jika mail, bisa jadi pintar dina bahasa Jepang jika karya. Kita tak bisa jadi pintar jika nem putri dina bahasa percintaan. Atau usul fikih di kasana bu. Itu disebut kesulisan. Iya maksudnya ditulis dengan buku bu. Kurang kesulitan nulis, dah ayo ngerti mau tulis orang. Iya tuh ditulis bapak apalagi kan mau diujian kan? Tulis itu. Tulis. Kan ini mah cetakan tulis baik. Kamu jengketan harap teh kali ayat cetakan gitu. Tulis coba. Yang pertama 3 bulan. Sing rasa cabak-cabak nih. Bisik karena luka. Kan anu apa bisa mabru alfa ya lagu dari tertulis si Asa mabru alaika gebruk ya
Astaga. Mabuk alaika dobro. Jadi takrifna teh ittifaqu ulama'il ahli usri, sepakatna para ulama dalam satu zaman, kapanpun zamannya saya. Namun dina kitab nu sajema ulama di dieu teh nyata ditafsiran disyarahan ku mujtahid, lain ulama saulamana. Karena ulama yang sudah mencapai ke derajat para mujtahid. Karena kita bukan menurut lain santri biasa, tapi santri yang sudah mencapai taraf tingkatan kiai, santri tulis mencapai taraf tingkatan ustad di kota maupun ustad di Mesir mah eta teh profesor doktor kalian ustad di Mesir di urang mah teu kudu kantun ngangge kopiah, jenggot dipanjangan, sorban diamplehkeun. Kertas jo dipalih dieu teh nyapong naon dina panangan. Tasbih tuluy naon ngarate panangan nu hiji deuna nyepeng iteuk. Kitu tah dehem we rada tarik. Kitu tah. Aya po ustad kitu tah. Keun we bacaan dadalek dogan ka ditu ka dieu. Nu penting mah tampilan geus rada meujeunna disebut ustad pasti disebut ustad. Nah, jadi sepakatna jamaah tidak bisa disebut ijma. Tuluy tingali wanani bil ulama al fuqaha. Nu dimaksud ku ulama di dieu mah lain ulama ahli aqaid, tapi ulama ahli fikih. Kartos dah hukum aqaid mah teu barobah. Gitu. Allah tiba heula wujud nepi ka urang maot tuluy urang dilebetkeun ka surga, tuluy lamun saumpamana urang di surga lamun saumpamana urang di surga dieuweuhkeun ge Allah mah tetep wujud. Karti teh Allah ahad nepi ka iraha we ahad. Berarti dina masalah aqaid mah moal matak aya perkara anu anyar. Karti teh moal aya masalah anu anyar. Tapi nu dimaksud ulama di dieu mah ulama ahli fikih anu mana permasalahan fikih itu selalu berubah dengan perkembangan zaman. Atas selalu berubah kurobah-robahna zaman. Gitu. Aya naon ngaranna teh urang mah ai kawin teh ijab kabul biasa pahareup-hareup. Baheula mah ayeuna mah hade melalui telepon. Kita teh video call ijab kabul nage angkah tu kawajawaj tu kana teh ti kajauhan qobil tu nage ti kajauhan ari nu ngaijabkeun ti kajauhan nu narima ti kajauhan calon panganten awewe nage ti kajauhan engke jima nage di download eta teh ti kajauhan deui bae aya permasalahan sapertos kitu arti teh permasalahan rupa-rupa permasalahan zaman ayeuna masalah naon lain masalah aqaid KBG lolobana masalah fikih. Artos permasalahan terbaru masalah agama rata-rata masalah fikih. Makana nu dimaksud ulama di dieu sepakatna para ulama dalam satu zaman kitu teh nu dimaksud ulama teh ulama ahli fikih. Maka ketika sepakat para ulama ahli aqaid itu tidak bisa disebut ijma. Sepakatna ulama ahli tasawuf itu bisa disebut ijma. Sepakatna ulama ahli lughat itu bisa disebut ijma. Sepakatna ulama ahli tafsir itu bisa disebut ijma. Ngan ukur ijma maker ulama ahli fikih. Sebab hukum nu berubah teh dina masalah fikih. Artos kita masalah naon teh bacaan Quran ti baheula nepi ka engke ge teu mata robah ya kitu. Sakali ya, sakali ba kajaba anu berat letahna. Dina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim gitu. An'amta ngamta kitu tah aing kitu tah. Kertas jika di Cianjur kabelah ditu kita di itu mah hese nyebut dal kita teh sendal teh senal cing minjem senal euy gitu lamun sendok berarti naon senok kita teh dada
Nah, hesenya. Tapi kita ketika nyebut dada mah pas sehat pisan eta teh. Nah, ketika lamun kanal Hadi, lamun di Ciamis aya namanya mun urang mah tempo di ditu mah dempo, sok geura dempo ku sia. Kitu tadi urang mah kan tempo, nempo ningali gitu tah. Deuleu di urang mah. Nah, aya namanya perubahan bacaan itu bukan bacaan yang berubah, tapi lisan anu berat mengatakanana. Kahati teu bisa jika orang teu bisa pasehat nyebut sapertikeun ngate nyebut saper ro nu dipasehatkeun sapertikeun orang Inggris, orang Amerika, ro na teh pasehat pisan kan. Lo gitu. Itu nya gitu tah. Tuluy orang Inggris, orang Amerika narkikeun ro teu bisa. Nanti rata-rata tafkhim bisa. Nah, tadi berarti bukan masalah dalam hukumna, arti teh dina masalah bacaan Quran, tapi lisan anu berat ngucapkeunana. Hartos. Nah, ieu fikih teh naon ngaranna teh ijma masalah fikih. Wa nani bil hadisati al hadisati syar'iyyati li annaha mahallun nadril fuqaha. Nu dimaksud ku bahasa hadisah kan tadi aya di luar bahasa hadisah sepakatna ulama para ulama dalam satu zaman tentang hukum anu anyar gitu. Nah, nu dimaksud ku bahasa hadisah dalam arti ya deh hukum agama anu alalanyar. Arti teh kita tahu hukum agama anu alalanyar, anu anyar terjadi teh boleh jadi hukumna can aya di zaman Kanjeng Rasul. Ketika para ulama sepakat, maka eta teh hukumna disebut hukum ijma. Hartas teu bisa disebutkeun naon ngaranna teh, teu bisa disebutkeun bid'ah. Hati, teu bisa. Sabab boleh jadi itu ada ngaranna teh hukum anu geus dipuguhkeun ku para ulama. Bihilafil lugawiyah. Li annaha mahalun nadril fuqaha. Tingali. Ya, hukum agama anu selalu muncul. Kita tahu, hukum agama anu selalu muncul pasti masalah furu'iyah, pasti masalah fikih. Arti teh, hukum agama anu selalu muncul pasti masalah furu'iyah. Hukum agama anu selalu diperdebatkan pasti masalah naon? Furu'iyah, masalah furu'iyah, masalah fikih. Maka kita tahu, masalah fikih itu masalah anu selalu update. Selalu muncul. Kita tahu. Maka kulantaran selalu muncul itu ngarate masalah hadisah merupakan lapangan pemikiran para ulama ahli fikih. Kari lapangan pemikiran. Ya, lapangan ngarate di dia mahalun nadri santri, mahalun nadri pengurus mah berarti mikir kumaha santri hayang semangat berjamaah, santri hayang balager, santri hayang saloleh, santri hayang naon ngarate palinter barisa ngaji. Itu mahalun nadri pengurus. Lapangan pemikiran, objek pemikiran. Hari deh. Objek pemikiran bujangan kumaha meunangkeun awewe anu geulis, awewe anu campernik solehah, hijabers kita meskipun urang teh sesaguludu kahdi, tapi kan hayangna meunang teh anu dandindun gitu. Dandindun teh teh sagala sampurna dunya naboga, tuluy pinterna nya, tuluy akhirat nage soleh, di akhirat nage alus. Tapi, nah itu objek mahalun nadri ulama ahli fikih mah, objek pemikiran ulama ahli fikih mah dina masalah hukum anu baru-baru muncul, hukum-hukum anu selalu muncul, hukum anu selalu muncul. Teh ini hukum fikih, ngerti? Bihilafil lugawiyah masalah umpamana.
fa inna ma yajma'u sapastina ijma fiha dina itu lugawiyah saha ulama ulughati ulama ahli lughat saha ulama ulughati ulama ahli lughat. Nah, jadi ari masalah bahasa manu ijma nage ulama ahli lughat, masalah tauhid nu ijma nage ulama ahli tauhid. Hari teh ketika aya kesepakatan ulama ahli tauhid maka eta teh disebut nage ijma ulama ahli tauhid. Ngan sakali deui ijma ma aya di ulama ahli fiqih. Hartos teh gitu. Wa ijma'u hadhil ummati jeung ari ijma'na ieu umat hujjatun eta bisa dijadikeun hujjah. Nah, hujjatun eta bisa dijadikeun hujjah. Duna guiriha henteu pikeun salianti itu hadhil umat. Teu pikeun saya. Jadi ijma'na para mujtahid itu bisa dijadikan hujah, landasan hukum, pijakan hukum, bisa dijadikan dalil ke urang sarerea. Moal mata urang di debat bisa dijadikan pembela urang. Hari itu kalian itu tak. Ieu maneh geuning ngalakukeun hal sapertikeun gitu. Ti mana eta dakwah dina Quran jeung hadis? Nya dina Quran jeung hadis aya dina ijma'. Nah, ijma teh bisa dijadikan sandaran. Arti teh dina pada ketika aya nu ngadebat pasti aya nu ngabela. Hari hujjah teh anu ngabela. Arti menjadi landasan pijakan hukum urang. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, apunten duna guiriha henteu kasalianti umat. Gitu. Maksud henteu kasalianti umat teh kieu ijma teh kalian bisa dijadikan hujah ke umat Kanjeng Nabi Muhammad ngan teu bisa dijadikan hujah kasalianti umat Kanjeng Nabi. Arti teh gitu. Liqauli sallallahu alaihi wasallam karena dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la tajtami'u wa pakumpul sa ummati umat kami ala dhalalatin netepan kana kasasaran. Itu ada ijma kan sepakat, kumpulan, kesepakatan kahartos teh. Maka moal matak terjadi umat Kanjeng Rasul para gegeden rijal ulama, para gegeden ulama, akabirul ulama, para gegeden ulama membuat satu kesepakatan yang menyesatkan. Berarti di mana-mana aya kesepakatan di para ulama justru itu adalah satu mata air kita yang akan menjadikan kesegaran ke setiap umatna anu bakal memberikan solusi tina segala rupa permasalahan. Arti teh atas Rawa ngariatkeun kan itu hadis at-Tirmidzi wa ghairuhu di saya Imam Tirmidzi. Wasyar'u jeung ari syarat waroda eta datang itu syarat bi ismati hadhil ummati kana ngajaga ieu umat. Kana ngajaga ieu umat. Di hadal hadisi karena ieu hadis wa nahwihi jeung saumpamana itu hadis. Sedengkeun ari agama, hukum-hukum agama itu diadakan untuk kemaslahatan umat. Hari ketika ijma bisa dijadikan sandaran maka justru eta ge pikeun kamaslahatan. Da hukum ijma teh kalebetkeun hukum syara. Hartos teh hukum ijma teh kalebetkeun hukum syara anu matak memberikan kemaslahatan bukan kemadaratan berdasarkan hadis itu tadi syar'u waroda li bi ismati hadhil umat. Hukum syara berjalan datang jangan jaga umat Kanjeng Nabi tina kesesatan, tina kesalahan. Itu. Wal ijma'u jeung ari ijma hujjatun esta bisa dijadikeun hujjah, dipake hujjah alal usri sani netepan kana zaman anu kadua. Waman jeung jalma ba'dahu anu tetep sabada itu sani
fi ayyi usrin jeung dinu mana wae zamana kana bukti itu man. Jadi ijma itu bukan hanya bisa dijadikan landasan hukum di zaman para ulama nu ngadamel ijma. Karena di zaman kapanpun iraha wae ge ijma itu tetap bisa dipakai landasan hukum. Para ulama nyieun ijma hukum A nate baheula 300 tahun ke belakang. Ayeuna ku urang diamalkeun boleh, masih bisa dipakai hujah. Arti tidak? Kalian kari, saya kari. Halo. Min usri sahabati ya sebentar. Nyati zaman para sahabat waman mimba dihib tidak sabada itu sahabat. Ayo setara tuh sekitar Allah.